Nih. Oh, tapi ya itu aja dong. Ari si inong teh neka dieu. Ah, teu ing si eta mah tapi jibrik-brik Bang Emo paina teh. Nu 5.000, nu 10.000 si eta mah. Heh, nya mah lamun panggih, heeh. Bejakeun ka si inong. Aya dahar mah lain ku ieu, tapi ku ieu. Heeh, teh ku abi dibejakeun ka si inong tenang. Sok papi kayak itu pun catan deh. Aduh, karunya tuh budak tuh. Astagfirullah. Kenaon api? Meriam. Nabang pi. Pi nabang. Aduh, mami. Tong lila tuh, sete atau salaman tuh. Pi, hei, asli sih ya mah. Api, kamari nggak lewat tuh jangan karep. Hei, nawi tuh. Eh, si api mah eta tukang taksi. Tabrakan pi jeung motor. Aduh. Jeger. Pijil ya, si pi jelema na teh tah. Si radiatorna kurung kahuruan asli. Dari kungkul maneh mah. Paribasa. Apa paribasa yang udur? Kita udur ge kudu carita heula siang mah. Balik teh. Mana mah kur trik kumpul. Subay weh, cok usaha. Mana weh, rejeki mah anggap weh anak soleh atuh.